Innallaha ghafurur rahim. Saenyana Gusti Allah Maha ngahampura tur Maha welas liman taba ka jelema nu tobat. Urang lamun tobat, Allah Maha Ghafur, Allah Maha Rahim. Deudeuh ka umat. Sok gerak urang tobatan ku urang. Zohir heula mata, ceuli, irung, sungut, beuteung, leungeun, dubur, kubul, suku. Naik ke jero kolbu urang tobatan tidak berbagai bisikan-bisikan kolbu, kahayang-kahayang. Emang Allah henteu neuleukeun jeung ngadengekeun? Allah ngadengekeun kana rencana-rencana hate. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Nu mantak jelema nu tobat, ya Allah, jero hate abdi suuzon, kasihan, hampura Gusti, selalu kitu.